Bismillahirrahmanirrahim Adabul manzili Ari iya eta tata krama Atawa adab adaban Waktu ayah di ima Yajibu wajib alal waladi Kabudak Ayuro'iya iya Naon ayuro iya Yen ngaraksa Itu walad al adaba Kana kasopanan fimanzilihi Di imahna itu walad Biayaah tarima kucara yen ngahormat itu wad walidaihi ka inndung bapak na itu wad, waihwanahu wa wa jeng ka pirang-pirang dulur na itu waad. Waahowatihi je ka dulur awewek na itu waad. Wakulaman jeung kasaban jalma filmanzili anu aya di imah.walaaya malu jeung ulah migawe itu wad sayan kana hiji perkara. Yudibu anu ngabendukken atau nga jadiken bendndu itu seekh ahahadankahhijijallma Minhum ti itu nukabewalayu anida je ulah ngabantah ituwalad ahohu kadulur lalaki na itu walad al-kabbiro Al anu gede.walayukhosima je ulah ngamusuhan itu wad akhohu kadulur lalaki na ituwalad asogiro anu lettikne. Wala yudhiya jeung ulah milaraan, ituwalaad al-khoodima ka pebantu. Waida la iba yang dimana-mana ulin ituwalad laba Maka ulin ituwalaad binizomin kalawan rinti, Digoyiiriiyahin kalawan hantu jejeritan atau wago gorowokan.wala harkatin sareng hantu motah, lataliku anu hantu pantes itu harkat bihi ka ituwalad. Lasiaman summawona dakana dimana-mana bukti saha Ahadun Hiji Jalma filbaiti di ta imah. Naiman Bar na Anusare auariho atawa anu Gering. Tonganing Wayu Hafiho je yen kudu ngarak Saituwalad ala adawatilmanzili kana pirang-pirang para bot imah palayaksro Mangkaulah. Mupusken ituwalad al-awiya kana pirang-pirang wadah.wala yugoyiro je ulah ngarobaken ituwalad al-abuah kana pirang-pirarang panto.wala yubsida je ulah ngaruksak ituwalad al-asjaro kana pirang-pirangtatangkaan. waida kanaajeng dimana-mana bukti indahhu eteta tetap disandingan anak ituwalad naon, herun ucing, Auda jajun atauwahayam, Yokoimu ngasongke eta yqdiimu ngasongken ituwaladlahhu itu kulun hayam atau wa ucing atau amakana kadaharan ataukana parab wasaroba jeng kana inuman wala y di jengtara nyiksa ituwalad huuka itukulun.